Bocah-bocah, awas, kuda ringong apenca, hormatlah hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, hei, hei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korban maradeka. Awas, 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 awas. Kumpul, kumpul, kumpul. Apa hajat ibu hajat ah. Kembang baram nu baru kembang bodas sore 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 sana di jawerna ulah si ngabela not sadeng bangsa ragi sabala di panjang. Awas, hei, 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 awas, hei, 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 nyangkakan hiburan di rombongan kuda penca si jalan. Warna keluarga kompak. Kembang bareng kepare dicanda kasih si cai ulah keung ulah si ngabelaan lemah cai area di papan musuh sarang adepoti kurang kembang si jalak kembang saka jeng dom doma muntang muntang kanu aku mugi gusti nang tayungan yang gaken hiburan anak di rombongan alah keluarga kompak gini. Hey, what? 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 Kuda renggong penca si jalak anu dipimpin langsung ku Bapak Haji Sarda alamat di Desa Sindangwasa Pos Boboko Palasah Majalengka. Hey. Wah,
Woi. Woit. Woit. Non iya pak. Aduh li. Kat iya kaharep kaharep. Itu sehu dicekeh. Kaharep. Tongang nampuyak teing nampuyak kawas naon. Naon. Kaharep kaharep. Ayo wing ke nabeh iya. Gos deh. Nabeh etama kami gak bisa. Sok. Dek naon maneh teh. Ih. Pugu iya ayah naon diurunkan. Ay tadi teh dedeng nyante keur ngatraksikeun si Jalak. Keur ngatraksikeun. Ay heugeut tiba-tiba eureun. Nya eureun da nu nyawerna meureun ge koleas. Si ieu aya naon ye teh? Tuh nya koleas. Tuh le le le. Ampun. Le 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 le. Eueuh deui. Nanahan. Heh itu da aing mah nu nyawer teh mani bunga ay mun aya nu nyawer teh. Wali. Le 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 acan. Encan. Oh, tak. Aduh, naon itu permen. Le. Permen deui aleh. Aduh, nano. Aleh. Manis asem. Manis asem. Heh, nyawer ka naon? Heh, itu. Ibu, anu nyawerna teu kenging ka payuneun si Jalak. Komo ku permen. Jare kete kuyos ka kardus we. Abah, komo ku permen mah manis yeun nya. Atau si Tarsina, si Tarsina, si Aswiti. Aduh. La ilah illallah. Dah. Masih seueur kene baraya di dieu mah dulur. Batur salembur teh duh cara raket. Abah. Barageur haradeh teh mamah di dieu mah. Si Jalak teh nyekek cenah nya. Heeh. Sok biasa eta teh si Jalak mah teu kadunungan, teu kanu maraban, teu kanu ngangon, teu kanu ngasuh. Eta teh kedah dikurung. Janji aya kapan asa nulis we edan. Rik, Allahu Akbar. Lah. Aduh. Apa. Eta oke lepas di Bogor ieu. Aduh. Lepas. Gusti Lu Agung. Di rumah sakit. Mani rewas aya uka-uka bicil wayah kieu. Aing-aing di pasar Panjalin sasa. Aing nu nyapal ka dieu. He eta naon? Mita. Si Warti mah. Marta maneh teh. Marta ka dieu. Atuh ieu nyekek maneh. Warsi. Oi, Warsi. Ai aran sia saha? Saya sudah booming aranna Narsi. Beda tipis loh. Heh. Ieu teh jadi sewoteun nu nyawerana. Heeh. Eueuh nu asakan. Oh jadi hayang eueuh. Eueuh sing warna abang. Aduh. Ya. Ngarti si Jalak nu sakitu namanya. Bapak hajat sing hormati ieu kunaon nyekek hoyong nu warna abang. Bapak hajat. Masih ngahormati. Aduh, si Narsi. Gitu. Lumayan aya 500 perak. Bu hajat mahnya 500 perak. Hayang nu beureum mah dibere nu bodas. Hayang nu bareng. Acan, naon cenah sih? Tak katingali ku abdi anu bareumna. Hayang anu warna abang da ieu mah lain duit. Da lain duit. Warta ari lawan wala aya tamu seteh. Warta ieu mah lain duit. Naon eta? Eh tutup aku wa ge lo tambah. Bos Bali. Sareng bos Bali geuding masih ngormati. Bos Bali masih bayari. Tobat. Carane ana wong bos Bali. Oh bos Bali lagi makan. Lagi ngamak. Makanan yang Cirebon. Ini anak semana bae bos. Sahadoi. Sapa maning sing arepan nyawere Mimi Ajat. Mimi Ajat wis ta. Mimi Ajat. Pengen disewe. Aduh, jaluk disewer si Narsi.
Mimi hajat lila-lila teuy di payung. Aku tak mau diriku disedot goceng. Aku tak mau diriku disedot goceng. Gus dong. Tah yuk. Hei, lepaskan tah warnanya abang. Warnanya abang wes di payung tah. Karena Mimi hajat. Saking Mimi hajat tematur kesuwun. Marta mana ke harap, ayam aja mas. Sinden Iwik. Iwik es. Iwi naon. Iwi semir. Iwi kajajadayan. Buru Marta. Kandi seteh. Ngaitung ges lepas. Hanya teruskan eta ke tukang kendang. Tuluikan eta warja. Tasaha teteh. Sebenarnya satu persatu sudah terkena. Ini dia si jalak nggak mau dikira-kiranya. Setelah mendekati satu persatu bahar, apalagi diperbetulkan, apalagi diperbaiki lagi. Iya, apalagi dia. Awas. Ah, dari bos botol puruluk tenarsi. Nah, karodas di bos botol. Cey, cu. Awas. Awas. Sinar si barang antak si bersama si jalan. Si. Aduh. Asak terlatih apapun ya. Hanya dengan sejalan Anda bisa mendapatkan hiburan yang meriah dan juga yang seres. Awas sih. Tidak ada olas ngingsianan air seteh. Ngingsianan air. Itu disawer mani loba. Si jalan kes kedebrung deh bayang ngedang. Saya mau minum dulu silakan Anda ngomong. Aduh duh kunaon deh ho eta teh si jalan tegeus kedebrung deh tadi nyekek ayeuna ngedang. Oh. Kunaon? Geus. Tuh aing neangan ka dieu saya teh ka tukang ka hareup. La ilaha illallah. Tanya ka ditu. Adede aya naon ieu ngagoler deui? Auh jeung. Auh hayang disuntik. Teh. Ngarti. Anduin aing mah. Dede aing. Aye mane disimpen di mana ieu kuda mani bararisul. Anduin. Mani bararisul ih aya lipoan. Naon aya lipo? Liang podol. Aduh, si aku curik sama. Lah wae nyawer mantu lah. Aye tadi naon lo ngagerejer barisul. Marta. Bos Bali bugu teh aya keur ka Cirebon. Lagi makan. Ujung mangat makan. Tah. Disawer ku bos botol Janes ti. Terima kasih bare Ani. Mana lagi yang mau nyawer? Sementara tah aya deui. Roma. Aon. Duh aing mah Roma mani cawerang mani aing sora. Roma. Ya tah atuh kunaon aing mama. Menang bae dari tadi. Siapa lagi sing mau nyawer kun bae sina ngagoler ambeh dangdutna moal kacumponan laguna siapa maning sih sing arepan nyawer karo si jalan siapa maning tadi tenu abang madati ibu haja bapak haja nawis tah ibu haja terang da gandeng lah ayo itu nu gigiren saha meren tetangga na gae manem
Pak Jaja dan nu, sang suaminya Ibu Emma. Nu nyawerna tadi nu abang na sorangan. Oh pedah, pedah Pak Jaja tajan kapayun merenyebut Ibu Pak Jaja apa Jeje? Pak Jeje. Salah bayar. Aduh, Dede. Ya saha Dede? Nu acan. Hah? Wa. Ari mana teu boga dedengean? Bos Bali lagi makan di resto Cirebon. Bos Bogor. Deh. Kayak kita saya mau pulang mau makan di resto Balagedog. Restoran Balagedog warteg sem teh. Hah? Warteg. Heeh jeung bala-bala teh nu deungeuna. Nya lain di restoran bae spageti. Ai di resto sih naon deungeunana? Spagesti. Oh, spagesti. Iya saha nu etna? Dunkin Donat. Dede. Wehna. Kepahajatnya. Pajat hoyong disuntik. Asal ulah nyuntik abdi bae dan tos 7 bulan setengah. Mita mana miluannya? Da saeutik aing. Saeutik deh. Heula ka pokoh deui mah teu maksa. Duh tu level teh kudu jeung maneh. Teuing. Ah. Alhamdulillah. Roma. Saya malah lepet. Oh, nini lepet sana. Saya sudah haus darah sekali. Aduh, celaka. Akan ku sedot darahmu semua, Mita. Takut. Eh. Hah? Hedaknya gendang santai. Ampun aing. Wik, wik, wik. Aduh. Mereka ieu deket lipo aya duit 2000, Dede. Lumayan. Lumayan daripada Mita mane manyun ih. Pahajat. Rasa lumayan 20.000. Tinin ya mah tinin. Tinggal Bapak Hajat na tekenge ngahenen bae. Bapak Hajat mah ya da moal bisa dihudangkeun nya sih. Sing hormati mah Hajat mah mah Hajat jeje sing paling eman dewe. Mama Hajat. Ejed. Kita diwakilan. Wah. Atuh sama ada kadu kelekeun. Da aing mah bisik aya nu nyokot. Eh moal payu teh dipakalekeun. Bapak Hajat matur kesu atuh mikeun si bos. Nya kajun. Bapak siapa? Bapak Bang. Bapak Bang ditambah deui Bapak Bang. Hoges beakeun. Bos BRI. Penghabisan sarang oyot na uak na Bapak Jeje sarang mbak Mimi Hajat teh keding. Iya lala lala sayang. Dede ya kiripik maneh. Bili bade makan. Direken robot. Lali lali. Batu. Lali lali. Ma ora lali. Tah, eta, bos Bang matur kesuwun, hah? La ilaha illa lo kasaha mana Dede? Bos Bali, aduh, aing mamane teu boga dedengean. Bos Bali, ukur ka Cirebon keur makan. Mane kagila-gila teuing aing maneh mi korek bintang 7 maneh torek ngomong nama teu pararunggu. Siapa maneh? Disambut sih. Bos Bali. Asik aku. Durung metu durung. Eh, rambutnya ya, rambut. Bos Bali sayang. Ah? Aku mau jumpa bos Bali. Aku tak mau diriku disedot ceban. Aku tak mau diriku disedot ceban. Iya ini wik cina. Wik karo siapa? Eh Dede ai maneh wik eko ayah kia nyahan. Oh disambut ku lagu nao. Bos Bali dihormati disambut. Bos Bali. Lagu naonnya. Bos Bali anu sayang. Cabi
payun heula. Bos Bali anu sayang, Bos Bali anu bager, Bos Bali anu cantik, asih Bos Bali penyanyi sawer, Bos Bali anu sayang, Bos Bali. Tapi kemana sih? Heh, maknya hah? Bos Bali erek nyangu. Aduh. Bos Bali atuku naon ke dapur. Can sasayogian meureun teh tadi. Eh Bos Bali na atu erek nyangu. Bos Bali anu cantik anu sayang. Ngentel bae teh Sinarsi. Bos Bali anu cantik anu sayang kudae. Itu aduh, tidur terus pengen disawer durung. Bos Bali beli bisa tangi. Mah, aduh. Heh, apa sih? Mita. Naon? Kehela Bos Bali na cenah ek ngagoreng kiripik heula. Eh, Narsi ulah sok putus asa mereka dia. Nah, harewos. Lamun gagal tinu hiji cara, dua cara urang gunakeun. Nah, kumaha? Gagal ti Bos Bali, uh-uh, urang sambat Bos Bulog. Bos Bulog acan. Nah, diaturanan Bos Bulog. Nah, sok aja ndak anu sayang. Bos Bulog. Ayah, aru Bos Bali anu can. Angger geus kapirengeun. Heureuh, eh Bos Bali enggak mau yang biru-biru begini. Katanya orang lain yang warnae abang. Eh, yang warnae merah kenapa Bos Bali warnae biru? Engkon cina ngedang bae sampai waya subuh. Jaluk ditambahin Bos Bali. Bos Bulog. Ya. Bos Bulog hareup teka hareup ditonjok yeuh. Sok. Teka hareup Bos Bulog. Sok main kasar wae mah. Bos Bulog Bos Bulog ka endi? Itu paling wetan. Anuh di balah mana teh? Bos Bulog. Bos Bulog. Ah ya. Bos Bulog, Bos Bulog, Bos Bulog, Bos Bulog, Bos Bulog. Ya, bolos bos, bolos bos naon? Tuh, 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 tuh. Digupai. Aduh, aing mamani. Eta, aing aing mamani kasep keneh. Masih ora muda keneh. Ora muda. Bos Bulog. Kirain gitu. Bos Bulog. Aduh. Bos Bulog. Kesuwun sedurung. Hey. Duh, Bos Bulog ke miluan. Dipai sing abang maning dah. Hari sih apa lu dipai tuh? Naon. Nah, dipai urung ebu. Lamong lah 2000 kaing mah. Karo tuku ciloh. Eh Bos Bulog iya teh artis. Ya? Is Dahlia Narsi. Ari ka artis mani 2000. Itu percayaun. Bagai bencana. Yang melanda setelah ku dengar terus barau lipo. Amin. Bos Bulog ke aing mahan 2000. Lumayan katanya cu. Orang teras kan katanya sambil ngantos gitu teh. Tengah waduk ya.
satu lagi pertunjukan mungkin ini pertunjukan yang paling akhir. Ada orang menari-nari di atas sukuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat saudara-saudara.